Assalamualaikum sahabat Baladu Sunda sadayana. Sebelum nonton video ini jangan lupa like, comment, and subscribe karena subscribe itu gratis, gratis. Enjoy balad. Dupi niatan ngaos opat perkawis, hiji niat karena Allah ngalakonan parentah. Kaduana mamitos pimun warahmatullahi wabarakatuh. Itu nya ngaji teh sudah nganiatan heula anu sae nya, nya sae ngarah manfaat dina hasilna nya. Kitu nya. Oh, oh beda baju baju ieu baju hera nya. Kalau tempat partai oge lah, nu penting mah bersih. Bersih nya. Nah, dina niatan ngaji kudu benar-benar niat harus ngaji tentang keterangan innama a'malu binniyat. Segala perkara anu ngarupakeun sae kedah nganggo niat. Senajan kamana-kamana, rek ka sawah, rek ka leuweung, rek ngaji, rek ka mana bae kedah diniatan dina hate. Hate ka hade. Nah, tah ayeuna maksudnya urang neraskeun hanca meureunnan nya. Ngaos anu sehari-hari kurang dilaksanakeun di musola dina hancana urang ngawali deui nya, urang ngawali deui tina Fatihah. Nya. Sok biasa Fatihah teu? Biasa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli. Moal di sesila. Upami salah urang bener bener omean kitu tah. Omean. Sok ayeuna Assalamualaikum. Ujang jadi oh namanya penting kan. Astagfirullahaladzim. Kalau ka Salah we segala suluh urang. Nya nya keun bae, keun bae, keun bae eta nu penting mah aya we hadir kitu nya dina waktu ngaosnya. Sok ayeuna jang jadi ngaos Fatihah anu sing sae nya, sing sok. Sing, sing, sing sok. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahul ladzi. Nah, hartina Fatihah anu tadi kacida utamana upami upami tiasa alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdu ari sadaya puji nu opat lillahi eta tetep kagungan Allah. Rabbil alamina anu mangeranan sakabeh alam. Kitu nya kade dina salat diutamikeun jan matak janten rukun dina salat eta ngaoskeun Fatihah. Saupamina dina salat teu ngaos Fatihah yakin salatna moal ditarima, moal ditarima. Usahakeun kusadayana dina Fatihah masing masing sae. Sedengkeun Fatihah nu jadi patokan lamun salah ngaos Fatihah dina salatna oge moal moal sah. Kitu nya. Usahakeun sadayana nya dina panguasa nu nembe ulah dianggap sapele nya. Ayeuna teh urang cekapkeun sakitu wae, mudah-mudahan aya manfaatna kanggo urang sadayana nya. Amin. Ngadoa deui ka sapertos biasa dina waktu ngaos. Diawali ku Nu tadi teh geuning nya puja nu tadi tah ayeuna we kedah kedah ngaos deui sapertos anu tadi. Sok ari kudu kudu deui sok pertos tadi sok nu tadi deui apalkeun deui sok. Rabbi auzi'ni an askura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala sholihan tardahu wa adkhilni ibadika sholihin. Amin. Tah, ayeuna mah sakitu apa panginten nya, mangga ayeuna bade aruih mah ka bumina masing-masing. Karena ada di sebelah puluyuran nya. Yuk. Sing sing. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Balik, balik. Apip lungse hayam ya ya. Hai, naik. Naik, garujit. Naik, naik. Ih, itu udah tubruk ya. Eh, coba, besok. Eh, sudah, sok dia urang kerja. Sip, mana? Sok, bukan kemana aja lah. Yang supa, kemana mau sok? Supa, usum ngiji. Usum ngiji. Oh, siapa mau wae sama hirup teh. Ngajin tuh Goreng jalan tuh isukan ulin. Karena ulin dia bade kieu kita. Nah, suluh ah, nah, suluh. Ih. Apalagi suruh wae kena ulin jeung eta teh. Rek teu ngaji teh naon wae, naon sia teh. Ngaji teu Sok, sok kemana urang? Sok, isuk kemana ya? Kemana sok? Isuk saya euy. Dengekeun sih bener tah. Ikut. Aya usrana. Aya. Atasak. Mundur. Wah, jam atas gitu teh. Lah, lah. Ubah nu batur ulah nyerekan. Ah, euy. Wah, Batur sia teh. Yah, nengan deui we. Yuk, nengan deui man. Atas aja bage. Mang. Naon, Mang? Ah, kieu we kolot mah jang digawe. Ngalencug. Nya, bade kamarana tuh jang? Tah, Tah, de mah bade mah bade ameng, bade ameng. Ameng. Bukan we mange bulu bujur. Nya, hayang kos si bolang. Ameng TKD ulah kamalinaan. Nya. Mangga, Mang. Ayo, Mang. Mangga, mangga, mangga. Kade jangnya. Naik naik pip, naik pip, aya seng manukan pip. Tuh di luhur. Gawat turun. Ini ayaan, ayaan tuh. Ayaan tuh. Geleber. Ilungna sia teh gawat bisi. Bayan bisa aya nogan urang lokok. Hah? Ya, ya, ya. Weh. Baru dah. Takut aing teh. Euy. Ngangkut. Iya. Ah, ayolah benang ieu eta mah ieu ge. Ayolah, ayo ayo ayo. Ya. Biasa. Pip. Pip. Sia nih. Naon dedeman eh Eta dedeman mau samping. Pada teu. Tah Pip, haremenong. Tah nu kieu harenong Pip tah. Heuy. Pip. Tah dedeman. Tah, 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 urang kawak. Sok. Yang neangan deui. Tenang deui. Eh, nyugat. Euy, tah. Manggih euy. Dodoman, kala euy. Aja. Tah nu kieu dodoman teh. Eta dodoman Pip. Tenang deui Pip. Anjing kebayangnya dat. Pingsan. Pingsan awas ya mah goblok. Taruh aing di sana. Aduh. Goblok terek eta. Mana eta? Iya. Ya, urang neangan mamis. Nah, nu aing mah cicing kieu nya. Ayo. Paeh meureun. Bauan ku hawa. Coba. Aduh kan sok. Adukeun, adukeun euy. Adukeun euy. Euy. Aing domba Garut tah. Aing do Mun aing domba Sumedang. Belum, batan tahu. Eh, hok, hok. Dukeun Oh. maneh. Adukeun Adukeun lah. Anjing nu aing diroyok. Wah, atuh lah. Sok. Nu sia mah kuat ieu domba Garut. Adukeun di handap na leungeun maneh. Sok di leungeun, di leungeun. Sok, eh. Aye. Domba Garut euy. Domba Garut euy. Ngapuh. Aing ngapuh. Ah, nangis ah. Ing, kemang aramis teh kali. Pip asa pip. Pip. Tan, man. Anjing. Amis. Ego. Ego. Wah, aing mah pip pip. Pak euy. Oh, Eh, masuk. Oh, alah. Eh, silakan Pak. Oh, bos saya nginum euy. Lah ya. Mana? Panas euy. Abang, abang. Tuh. Subscribe, kepal. Kepal, minta duit. Subscribe weh. Belum, belum bisa subscribe. Mana ininya teh? Oh, nonton. Apa? Kanan kenapa? Wah, eh. Wah, mamanya mun boga boga kapal pip. Aing boga kapal. Makan, mama. Tuh aing gubruk eta dina naon? Ngasuhuna. Eh, Gunung Indah, eh, Gunung Indah itu nya. Oh, eta mah. Duh, mana mah bisa nyieun. Indah, dan Tasikmalaya, Jawa. Gunung-gunung. Tuh, berarti katingali Gunung Galunggung euy. Oh, kekebonan pip, Kebonan. Ada indah lamun dituar eta teh tangkal teh Panasnya, panas. Lodo, angin kacing gelebung. Tah, Sunda. Urang Urang teh, urang teh kudu bangga jadi urang Sunda teh. Kamarana bet nikmatnya di leuweung. Lamun halodo aya awi peperepetan. Eta awi. Cenah. Lain huing meureun eta tah. Akok, Suing. ker gitu surawi. Pindah dari halodo teh. Menyanyi cara wing-wingan. Aya ge nu swing. Bari kieu tak wing wing. Naon teh? Tahu. Amun ka halodoan geuning. Ih, pemandangan. Indah pemandangan titipnya. Iraha urang teh. Anggat mun geus dibere hujan. Aduh. Hayang negara numpak kapalnya ningali ieu pemandangan. Aya Kapan aya? Sieun labuh sakali labuh nah sok ieu. Cenah wajar mah cenah ge loba awewe gareulis cenah dina eta teh. Kapal teh. Loba. Kalau misalnya awewe geulis ya. Heeh atuh. Geus lila teuing bujangan euy teh. Normal. Heeh, normal. Nah jeung si Apip. Katanyakeun si Apip normal henteu. Normal. Kali. Iya lieu lagi ditutupan. Tutupan ku daun. Caangan. Balik lah. Mau urang sini neangan. Ieu urang. Balik aing dapat betah di dieu aing. Mana senali deui. Ya, ya, balik balik balik. Hei. Dong saat itu. Subscribe. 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 Jangan lupa.